Tak iya salresna nyumponan janji. Satu acan Gusti Yesus Kristus munggah kasawarga warga. kedah ngalaman kasangsaraan saraan, pupus dina di palang, Dikuremkan. gugah de di antawis anu merawat. Dina dinten anu katilu salah jengna, opat puluh dinten oh. uh -huh. uh -huh. uh -huh. saparantosna Anjana munggah kasawarga warga. Lima puluh dinten saparantos Gusti Yesus Gugah de di antawis anu merawat, Prof Kudus uh, turunasaasa mm -hmm. jantan gitu, kumargi ia diutus ku Gusti Yesus Kristusnyata mm -hmm. satue acam Gusti munggah kasawarga murid-murid na tangtos garaos na langsa jadi kakak diantun ku Gusti Yesus Kristus siun cuna, hmm. bakal diutus punya Ka Gusti Ramaro suci nyerengan unggal Jame anu perswas oh, Injil Yohanes. Yohanes Injil Yohanes pasal 14 pengawaskin ayat genep 11 Serang ayat 17 kami reknyhunken kama sarta Rama bakal Maparin kamarane hiji panulung Sejen anu bakal nyerengan kamareh salah wasna eta panulung teh eta roh Allah anu bakal nganyatakan hal Allah nurutken anu saestuna eta roh eta roh kudu nyamah muaaka tarima sabab dunyamah kaeta teh tenen Joun tenyaho Arimaraeh mahnyarahho sabab Anjena ayaah dimarane nganci ke diri marehtah gitu hmm. roh suci bakal nyarengan ungal murid-murid nah al hmm. jamin Nu percantan Ka Gusti Yesus Kristus hmm. ceasken Kak ayat 20 genep Panulung teaa nyaeta roh suci benang nyunkan kami karenama kamar raneh bakal ngawurukan segala perkara jegingetan supaya mareh ariget karena segala hal anu ku kami ges diwuruken. Ya yep, buat tali apa sarang dan anak. Roh kudus bakal nyarangan murid-murid ngemutan mm -hmm. segala perkawisan atas diwuruken ku Gusti Yesus Kristus. Mm -hmm. Tak kumargi gitu, para rasul salah sabiosna dipasihan kemampuan kami nyerat ya Injil. Mm -hmm. Naon anu terus diwuruken ku Gusti Yesus satu acana. Kawit namung mm -hmm. lisan. Lisan. yang diemutan ku roh suci tiasa, mm -hmm. jantan diserat. Jantan Injil. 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 Tah, hmm. kunaon -kuna tiasa jantan kitu panyumpon janji Gusti Yesus Kristus. Aduh luar biasa. Mm. Nuhun-nuhun Pak mm.